innaka hamidum majid amma ba'du faya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah fa innal jannata uiddat lil muttaqin. Para bapak, para ibu, alhamdulillah urang sadayana tiasa di ngalaksanakeun sebahagian kewajiban urang sadayana. Mudah-mudahan janten catatan kasayan oge janten kifarat kana dosa-dosa urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu tiasa hadir kumargi aya pamangan, anu teu damang mudah-mudahan enggal didamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Anu ngagaduhan kaperyugian oge mudah-mudahan kaperyugianana dilancarkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kanggo Pak Haji Budi, kanggo Pak Ape oge urang sami-sami doakeun spesial. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala saenggalna masihan rencang anu enggal. Para amin ya Allah ya rabbal alamin. Neraskeun hanca Ustaz Aep ugi ka mana harita teh? Anu terakhir teh dugi kana silaturahmi. Jeung judul asli kitabna teh Khutuwatun ila Saadah. Judul kitabna anu diserat ku Syekh Al-Qasim. Nomor kahiji naon Bu? Kabagjaan teh jalan-jalan kabahagiaan teh harita teh. Nomor kahiji harita teh duka hilap deui. Nomor kahiji ikhlas. Jadi satungtung cacat ikhlas mah kabagjaan anu hakiki teh moal waka kapenak, moal waka kapimilik. Nomor kadua, nomor kadua teh harita teh naonnya? Husnudzon ka Allah. Nomor katilu, birrul walidain, ngadamel kasayan ka ibu rama, ngabakti sumujud ka ibu rama. Terus dugi ka mana Ustaz Aep kamari? Nomor kaopatna teh naon? Curiga baraho ieu mah ieu. Ari bubar ari poho teh awe. Nomor kahiji kedah ikhlas. Upami hoyong bahagia kedah ikhlas. Kumaha supados tiasa ikhlas? Nah, ngaji teh mun asa kawas TTS ieu teh atunya jeung banyak pertanyaan. Supaya tiasa ikhlasnya nomor kahiji ngadoa tuh ari paguru mah kiat hafalanana ngadoa. Nomor kadua nyumputkeun amal. Nomor katilu kedah nganggap remeh karena amal nu dilakukeun ku urang. Nomor kaopat lapur ieu mah teu napas etik-etik acan. Nomor kaopat kedah ningali ka jami anu langkung soleh tibatan urang. Nomor kalima kedah aya perasaan sieun teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala upami urang sadayana beramal teh. Sadaya pi ka mana haita teh? Silaturahmi atos teh acan? Kamari silaturahmi terakhir. Alhamdulillah tos teu aya deui kaabonan diantawis urang sadayana tos diikhlaskeun. Jami anu lumaku abon ka urang keun bae nu penting urang tong abon ka aranjeuna gitu. Da eta mah urusan aranjeuna sareng Allah. Urusan urang oge sanes sareng aranjeuna, urusan urang oge sareng Allah. Keun we kumaha Allah diikhlaskeun. Di dieu dijelaskeun aya misalkeun subtema, subpembahasan aqaribi yusiuna ilayya dulur abdi ngadamel kaawonan ka abdi. Jadi dulur-dulur teh henteu sami sadayana. Al aqaribu laisu sawa fisillati wal mawaddah warahmah. Jadi
te sami wargi-wargi urang sadayana teh. Aya kadang wargi anu nyawon ka urang sadayana. Kedah kumaha sikap urang sadayana? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masihan pelajaran ka urang sadayana. Wa aqaribun nabi sallallahu alaihi wasallam al musyrikuna aduhu adziyatan syadidatan. Pan wargi-wargi Kanjeng Nabi anu ngalalusrik ngadamel kaawonan ka Kanjeng Nabi nganyerikeun kalawan anu kacida pisan. Tapi tetep we Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yasiluhum. Rasul mah tetep we nyambungkeun silaturahmi ka maranehanna ka wargi-wargina anu ngadamel kadoliman anu nganyerikeun. Terugal gitu kaum Kanjeng Nabi ngadamel kaasayan ka anu ngadamel kaawonan. Wa idza asa ilaikal qaribu fa ahsin ilaihi. Lamun nganyerikeun ka anjeun dulur anjeun fa ahsin ilaihi. Keukeuh we anjeun mah kudu nyieun kahadean ka manehna. Wa hadza huwa ad-dawa usyar'i. Tete janten obat. Fal muslim taqawwala sayiatahu bil hasanati. Jadi anu awon dibalas ku kasaean entong saruana. Anu awon dibalas ku kaawonan deui. Dina surat Al-Mu'minun ayat 86 misalnya Allah ngajelaskeun idfa billati hiya ahsanu as-sayiata. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata. Ulah ngabales kaawonan ku kaawonan. Matak kedah ku kasayang. Upami batur ngabal ngadamel kaawonan ka urang. Upami batur ngadamel kaawonan ka urang maka balas ku urang ku kasayang. Tapi upami dina posisi urang anu ngadamel kaawonan ka batur. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajelaskeun dina hadisna. Man kana indahu madlamatun. Sing saha jalma anu ngagaduhan kaawonan li akhihi kadulurna. Yeuh Bu. Tadi mah batur ngadamel kaawonan ka urang. Ku urang dibalas ku kasayan. Tapi engke aya posisi, aya situasi, aya kondisi urang nu ngadamel kaawonan ka batur, da urang teh jalmi. Urang teh jalmi pasti gitu. Pasti ngadamel kaawonan atawa napi kadoliman ka batur anu teu dihaja misal. Maka parentah Rasul lamun anjeun boga kalakuan dolim ka dulur anjeun fal yatahallalhu minha fal yatahalalhu anjeun kudu menta halal ka dulur anjeun. Pami urang ngadamel kalepatan ka nu sanes fal yatahalalhu saur Rasul. Urang kedah nyuhunkeun dihalalkeun. Kamana nya Pak Ade asa sababaraha lami tara pangaosan? Lah si eta mah da ai keur eling, eling eta teh. Ai datang ngaco-ngaco eta teh. Darwe ngagibah misalna ieu mah contoh Pak Ade punten contoh ieu mah. Sanes siniran sanes. Sanes siniran ngahaja we tuban atuh gitu. Misalna teh kitu. Uplak ka simkuring teh janten ngobrolkeun Pak Ade. Ngagibah. Simkuring tos ngadamel ka doliman ka Pak Ade. Saur Rasul fal yatahalalhu minha. Simkuring kedah nyuhunkeun halal ka Pak Ade. Kedah ngagedik simkuring ka bumi Pak Ade. Assalamualaikum Pak Ade. Punten kaceplosan kamari mah. Kalah uplak we ngobrolkeun Pak Ade. Ngobrolkeun naon? Nya Pak Ade enak kerian kusu iman. Keur turun iman asa rada kedua pangajian. Omat hampura abdi kedah kitu. Itu saur Rasul. Faya tahalalhu kedah nyunkeun dihalalkeun. Sabab upami henteu dugi ka maot abdi nyanak dosa gibah ka Pak Ade. Engke di akhirat kasayan abdi di ka Pak Ade.
Engke di akhirat, engke di akhirat kasayan abdi, pahala abdi dikapadekeun. Upami abdi tos teu ngagaduhan kasayan, maka kaawonan atanapi dosa pade dikasim kuringkeun. Paturihat ilanar akhirna digebruskeun abdi teh kana neraka. Sok emutan kurang sedana pilihanana teh rek menta dihampura, menta dihalalkeun atawakeun bae diantep ngadaguan poho. Aye di akhirat mah kapan hari pembalasan. Sa Rasulullah upami dosa kadoliman simkuring kacandak maut engke di akhirat anger pada bakal nuntut. Maka cara nuntutna kasayan simkuring bakal dicara ku pade, bakal dikapadekeun ku Allah. Upami toseep teu aya kasayan deui nu kapimili ku simkuring, maka dosa pade dipasikeun ka simkuring. Entak kade entong asarada legeg kudu meh parantos tara kakantun tahajud, tara kakantun saum sunat, duha tos biasa. Kade bilih aya kadoliman nu dilakukeun ku urang ka sasama. Eta engke anu disebut ku Rasul dina hadis nanti sadaya naon? Naon eta nu bangkrut teh? Al-muflis. Al-muflis. Saur Rasul naroskeun ka para sahabat, atadruna mal muflis? Nah aranjeun apal, nah aranjeun nyaho mal muflis saha jalma anu bangkrut teh. Para sahabat nalika ditaros kitu ku Rasul ngawaler, al muflisu indana man laisa lahu dinarun wala mata. Jalmi anu bangkrut teh numutkeun abdi sadaya mah jalmi anu barang teu aya, modal seep gitu. Laisa lahu mata wala dinar. Teu gaduh hartos, tegaduh kahirupan, bangkrut, saur para sahabat. Rasul ngawalar, al-muflisu jalma anu muflis teh, jalma anu bangkrut teh, manja yaumal kiamati jalma anu datang ke dina poe kiamah, bisolatin wa zakatin wa saumin wa hajjin wa jihadin. Jalma anu maot sumping ka Allah, bisolatin nyanak pahala sholat, nyanak pahala zakat, nyanak pahala saum, nyanak pahala haji, nyanak pahala jihad. Jalmi anu rebo ku pahala. Salajengna kurunjung aya jalma anu ngadu Gusti, qad satama hada. Ieu jalmi teh kantos nuduh ka abdi. Gusti, ieu jalmi teh kantos nampiling ka abdi. Gusti, ieu jalmi teh kantos gasab kana harta abdi. Gusti ieu jalmi teh kantos ieu kantos ieu kantos ieu kadoliman nu dilakukeun ku urang. Maka akhirna saur Rasul dina eta hadis kasayan eta jalma pahala salat, pahala saum, pahala zakat, pahala haji teh dipasihkeun ka jalma-jalma anu pernah didoliman di alam dunya. Ka jalma-jalma anu pernah didoliman di alam dunya. Sahingga potol seueup pahalana. Tapi masih kena ngantri jalmi anu ngadu ka Rasul, ka Allah. Abdi ge Gusti kantos dihina, abdi ge Gusti kantos diomongkeun, abdi ge Gusti kantos dibuli dan lain sebagainya. Maka kaawonan-kaawonan ti jama-jama anu ngadu dibalikeun ka paturiha ilaih, paturiha ilannar. Akhirna mah digebruskeun kana neraka, bangkrut. Padahal rebo kunaon aya kadoliman nu dilakukeun ku urang. Janten kade ulah nuduh batur wae nalika dolim teh. Jadi kan urang mah sok seringna teh rada nuduh ka batur tah. Mun berlaku dolim tah si eta tah ngadolim ka urang. Tah si eta tah pernah anu ka urang. Tuh si itu tuh pernah kieu ka urang. Batur wae nu dituduh teh. Padahal kadang-kadang urang oge ngadamel kadoliman ka batur. Maka ulah sok nuduh wae batur nunjin kadoliman ka urang. Keun we, mun batur ngadamel kadoliman ka urang, ku urang, urang hampura. Tetep silaturahmi nyambung. Upami urang anu ngadamel kadoliman ka batur, geuwat nyungkeun halal. Fal yatahallal. Saur Rasulullah, fal yatahallal. Dina hadis eta riwayat Bukhari. Upami henteu nyuhunkeun halal, maka engke kaawonan urang upami kasayan teu seep dipasihkeun
kasayan urang dipasikin ka manehna, upami tos seep kasayan urang, maka dosa manehna dipasikin ka urang. Itu berkaitan sareng silaturahmi itu. Jadi kumaha upami aya batur anu ngadamel kaawonan ka urang, tong dibales ku kaawonan, balas ku kasayan ti urang. Kamari ge terus dijelaskeun kudu bageur kanu koret, kudu someah kanu baeud, kudu dareh deh kanu jamedun ka urang, kudu daek nganjang ka anu tara pernah daek nincak imah urang. Kan sanes persoalan gampil ya teh, hese kacida, hese kacida. Upami nomor hiji teu acan ka pimilik ikhlas teh. Tapi upami tos ikhlas mah keun bae. Urang mah moal goreng ka manehna. Upami urang ada mah kaawonan pal ya tahalal, urang kedah nyunkeun dihalalkeun. Matak para ibu dina konteks rumah tangga para bapak, upami caroge ngadamel kalepatan kanu janten garwa, maka si caroge kedah nyunkeun dihapunten, nyunkeun dihalalkeun ka istrina. Mah hampura da tadi teh sabenerna mah lain macet, da tadi teh sabenerna mah lain ban kempes, da tadi teh sabenerna mah lain mobil mogok, ngobrol jeung babaturan kajongjonan teuing nepi ka poho. Ngan lantaran sieun mamah baeul jadi ceuk bapa teh macet. Padahal mah teu macet hampura bapa ngabohong. Tok sabaraha kali bapa ngabohong kana janten garwa teu pernah bebejap. Teu pernah jujur. Pan rada sering eta teh gitu duh. Rumaos Gusti, rumaos gitu. Di mana keneh, Pak? Itos wengi ngajawab, "Yah, OTW." Padahal masih kene ngobrol. Aing ngajawab mah dina WA OTW. On the way. Di jalan kapan mah nyeuk di jalan bisa nemalan. Geus kapangir enggak bohongna teh, OTW gitu. Padahal nuju ngobrol keneh pan eta teh bohong. Sim kuring geus sok ngabalar OTW gitu. Ngan maksana sim kuring mah sanes on the way, OTW teh. Oh, tungguan we gitu. Tentu teu ngabohong eta mah. Oh, tungguan. Ngadamel kasayan balas ku kasayan aya batur ngadamel kaawonan, ngan lamun urang ngadamel kaawonan geuwat eta dihampura. Sami ibu-ibu oge entong seuri wae pami ngadamel kalepatan kanu janten caroge geuwat nyeunkeun dihapunten. Sederhana da gampil ari menta dihampura, piraku salaki teh da lain Firaun. Ari menta dihampura mah piraku teu ngahampura nu jadi salaki oge. Anu satrasna saparantos silaturahmi al-muhafadatu alal waqti. Satrasna aya subtema al-muhafadatu alal waqti. Ngajaga kana waktos. Al-ayamu ajza'un minal umri wa marahilu minat tariqi. Tufna yauman ba'da yaumin. Para bapak, para ibu, ari waktos teh bagian tina umur urang sadayana, tingkatan step, step tina jalan urang sadayana. Hari demi hari ti dinten ka dinten eta waktos teh bakal seep. Jadi yuswa urang para bapak dianggo leres seep umur teh, dianggo leres teh seep, teu dianggo leres ge sami bakal seep. Mata pilihan rek diseepkeun kana naon ieu teh waktos teh. Para ibu hirup rumah tangga jeung bapana barudak, rek jadi istri anu salehah taat kanu janten caroge, terus umur teh bakal nambahan, jatah hirup bakal ngirangan. Henteu taat kanu janten caroge nya sami umur bakal seep. Sami umur teh bakal seep. Tufna yauman ba'da yaumin. Gitu. Bakal seep eta waktu teh sapoe-sapoe na teh. Wa madiha istifadul lil a'mari wastikmalun lil athari. Kantun persoalanna teh kumaha urang sadayana ngamanfaatkeun eta waktos anu bakal teras nyeketan kana ajal. Wa khuliqa lil khazainil a'mal. Kumaha supados waktos teh nya kurang dikunci
ngan wungkul pikeun numpuk-numpuk gudang amal. Umar hadina hadis Abdullah bin Umar namihan dina salah sabias hadis anu ti Rasul teh kun fid dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Eta hadisna teras ditambihan ku Abdullah bin Umar, fa idza asbahta fala tantadiril masaa wa idza amsaita fala tantadiris sabah. Kun kudu jadi anjeun fid dunya di dunya teh kaannaka gharibun saperti jalma anu asing. Janten urang di alam dunya teh kada sapertos jalmi anu nuju aya di lembur batur. Kada sapertos jalmi anu nuju aya di nagara batur. Palabah ati-ati. Sok nalika nuju di tanah suci, Pak Ji, panti tiasa lelegegar saperti nuju di Garut. Bade angkat kaluar ti hotel, hoyong korma rek ngagaluh korma muni. Taliti eta kamu tawit teh tataros di mana meser korma kumaha carana pangpangna majeung sin kamahalan teuing gitu eta ya, taliti na teh meni celedek kamu tawit teh tataros heula kitu da urang asing teu apal gitu hoyong salat di Masjid Haram tanpa pembimbing tanpa mutawib meni tetelepek heula kumaha carana bisi tersesat engke di Masjid Haram tiasa lebet tiasa keluar. Jadi jalma anu hirupna seperti jalma anu nuju aya di lembur batur teh jalma anu tatanya ati-ati teu tiasa sagawayah teu tiasa sogolot naon sologoto gitu teu cukup ngandalkeun kadaek lamun ibadah teh maka kudu tatanya nah bener ieu teh ibadah nah ieu teh aya tuntunanana parentah ti Allah na contoh ti Rasul na. Nah leres ieu teh bagian tina agama. Jadi taliti heula apik heula samemeh ngalaksanakeun samemeh prung dar ngalaksanakeun. Kaannaka gharibun saperti jalma anu asing. Tataros heula. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamu. Au abiru sabilin atanapi saperti jalma anu rek mentas di jalan. Sahur Rasul teh anjeun kudu jadi jalma seperti jalma anu asing atawa seperti jalma anu bade mentas di jalan. Aya teh jalma anu mentas di jalan blenyeng teu. Ret ka katuhu, ret ka kenca. Apik ati-ati. Jalma mukmin mah jalma muslimah waspada selalu. Hati-hati mun rek nyarios keh. Iteh bakal nimbulkeun sae atanapi bakal nimbulkeun awon. Ku ieu cariosan teh bakal timbul kamaslahatan atanapi bakal timbul kamadorotan. Selalu gitunya hati-hati rek nyarios. Maka saur Rasul kul khairon auli tasmut. Nyarita anu alus atawa jempe mun teu bisa nyarita anu alus, bisi timbul kamadorotan. Mun saur sepuh mah sing asak-asaknya mikir bisi kaduhung kaduhung naona eta teh sing asak-asaknya gejo bisi tutung teu ngareuleuh pait atuh da tutung mah gitu. Janten hati-hati au ambiru sabilin atanapi jalmi anu mentas di jalan. Bade ngajajapkeun murang kali eta ka pasantren kapan sakitu pabaliutna lalu lintas teh cobi upami urang teu hati-hati katabrak manten teh kade bisi akidah urang katabrak ku kamusyrikan kade bisi ibadah urang katabrak ku pabid'ahan kan gitu hati-hati ieu kayakinan teh ti mana bijilna teu musyrik kitu kayak ieu ibadah teh jelas ieu aturanana contohna akhlak urang perilaku urang kade bisi mengpar tina katangtosan agama hati-hati gitu. Tah teras saur Abdullah bin Umar lamun anjeun aya dina waktu isuk-isuk falatan tadiri sabaha idza asbahta falatan tadiril masaa lamun anjeun aya kasempetan pikeun ngadamel kahadean dina waktu isuk-isuk falatan tadiril masaa maka entong ngadaguan waktu sore.
Wa idza amsaita jeung lamun anjeun aya dina waktu pas sore, maksudna aya kasempetan ngadamel kasayan dina waktu sonten, falatan tadiri sawaha entong ngantosan enjing. Nya. Ayeuna marek taat ka salaki teh. Nya ayeuna marek hormat hikmat ka salaki teh. Nya kah mimiti isuk weh, mimiti isuk. Kewe ayeuna puting ayeuna mungkin bae terakhir weh lah cik urang polototan heula kumaha salaki teh. Kantong kitu. Falatan tadiri sawaha. Upami aya kasempetan waktos enjing-enjing lakukeun harita kene. Ieu bagian tina ngajaga waktos urang sedayana, ngamanfaatkeun waktos urang sedayana. Jadi salah sahiji karugian anu bakal tumiba, salah sahiji kacilakaan anu bakal tumiba ka urang nalika urang nganggap sepele kana waktos. Nyapirakeun kasempetan. Saur basa trainer mageningan kesempatan teh tidak pernah datang dua kali. Padahal dina kenyataanna mah aya sabaraha kalinya. Kepungkur teh jadi jeung manehna teh kaselang heula ku batur. Diamprokeun duda jeung rana, amprok deui we kesempatan nu kadua. Teu kesempatan nu kahiji. Jadi kadang-kadang aya oge kesempatan dua kali atau tilu kali. Para bapak perhubungan anu pentingna, poin pentingna tekengeng urang ngamomorekeun kana waktos. Allah dikin ka sumpah kana waktos wal asri demi waktu. Allah sumpah, upami Allah sumpah ku hiji perkara maka dina eta perkara teh aya hal nu kacida pisan pentingna. Allah sumpah wal asri demi waktu. Maka nalika urang sadayana ngamomorekeun kasempetan, ngamomorekeun waktu, maka karugian, kacilakaan bakal tumiba ka urang sadayana. Kabagjaan hirup bakal kapimilik nalika urang sadayana tiasa ngamanfaatkeun waktos. Pikeun numpuk amal saleh. Bahkan dina kahirupan dunya we para bapa para ibu saur basa barudak ngora mah tidak ada kata terlambat untuk memulai. Tidak ada kata terlambat untuk memulai dina dunia bisnis misalnya. Jadi 217 kali gagal si saha eta teh Pak Jibudi anu ngagaduhan Starbucks teh, perusahaan Starbucks anu kasohor hampir di unggal res area urang menakan pengusaha Starbucks eta teh 217 kali gagalna. Jadi terasa akhirnya menye sukses. Anu ngagaduhan KFC eta memulai usaha KFC dina usia sabar tahun. Memulai usaha KFC teh dina usia 62 tahun. Dina usia 62 tahun neme ngarintis usaha KFC. Sababaraha kali gagal. Pan ayeuna urang oge tiasa ninggal kumaha maju. Urang mah kana ibadah oge kadang-kadang atuh da lamun ngora keneh mah resepnya jika baru dah gitu. Ayeuna mah udah geus kolot kumaha. Tah urang mah sok kitu. Nu sederhana dina maca Quran we urang mah. Dina maca Quran. Alasanana teh nya teu geus kolot. Lagi sekolot jadi kumaha lain teh hayang ngaji Quran teh hoream we nu puguh mah. Gitu. Ngan alasanana karena umur. Jadi lain teh hayang atuh da ngaji. Belenyeng ka ditu, belenyeng ka dieu geus kolot mah. Gitu. Padahal teu aya alasan. Jadi tidak ada kata terlambat untuk memulai. Tong baurah dina kasayan, dina usaha wae. Pan kitu. Kanyataanna. Sing kuring kantos maca eta KFC teh nu gaduhna teh 62 taun name ngabitan. Saparantos dikaluarkeun tina pada melanana teras dipasihan pesangon. Usia 62 tahun. Pengusaha mobil Ford, eta ngabitan ngarintis usaha mobil Ford 42 tahun. Jadi tidak ada alasan untuk terlambat. Urang mah da kerjagjag keur ngora keneh. Oh, da keur ngora keneh pantes keresep keneh ulin. Jadi teresep ka masjid.
keur ngora ngider gawe net gitu. Engke geus kolot, geus kolot kieu mah duh kumaha. Akhirna teh lapor we teu. Banyak alasan ka urang. Cek ibu-ibu nu teu boga budak ieu alasanna teh. Da sanestu hoyong abdi ge nya. Ngaos jiga ibu-ibu nu sanes ngabring ka masjid ngan da kumatu abdi mah teu gaduh budak. Teu aya pisan anu ngabantuan di rorompok. Da cacak lamun abdi gaduh budak kameureun aya anu bunta bantu ka abdi sehingga abdi tiasa ka masjid cek nu teu boga budak. Cek nu boga budak da lain teu hayang ka masjid ngaji jiga batur. Mun kitu malengo eueuh kariweuh da atuh abdi mah riab anak. Sanestu hoyong kumaha? Akhirna teh nyalapor we hararenteu kitu. Teh teh bagian tina urang sadayana teu tiasa ngajaga kasempetan. Abu Bakar lebet Islam dina usia sabaraha taun? 47 tahun. Tos sepuh Abu Bakar oke. Jadi pami urang sadayana ngawitan diajar maca Quran ayeuna, diajar tahsin Quran ayeuna, sae pisan. Bagian tina ngamanfaatkeun waktos. Ulah nepikeun ka ditanya ku incu teu bisa nemalah. Pan wiwirang di kolong catang. Si kake ini oon cek incu urang aku mah mun dikitukeun. Mami, hayu we urang diajar. Tos kolot atuh teu aya alesan. Al muhafadatu alal saur hadis Rasul nalika Rasul wasiat ka Ibnu Abbas, ihris ala ma yanfauka wasta'in billah wala ta'jis. Anjeun teh kudu boga sumanget anu kacida pisan kuatna ala ma yanfauka kana perkara anu bakal bisa mere manfaat ka anjeun. Wasta'in billah minta tulung ka anjeun, ka Allah. Ulah ngarasa lemah gitu. Ulah ngarasa lemah. Masalahna teh urang sok ngaraos. Sok ngaraos lemah gitu. Ulah ngaraos lemah. Kudu boga sumanget anu kuat pikeun perkara anu bisa mere manfaat keur anjeun. Para bapak anu sederhana anu tiasa dilakukeun ku urang. Salah sawios anu matak nyaangan urang ke di alam kubur. Pan bacaan Quran urang. Anu janten sabab urang dicaangkeun di alam kubur teh di antawisna bacaan Quran, Sahibul Quran. Ya lamun urang tara maca Quran nalika di alam dunya poek engke di alam kubur. Tapi hoyong caang di alam kubur sing rajin maca Quran. Ya kan atuh bisa abdi mah paling ngadengikeun murotal we ngungkul teu tiasa. Kedah maca urang oge. Nya kumaha teu tiasa? Nya kedah diajar. Tah kedah gaduh sumanget pikeun hayang bisa maca Quran. Kudu gaduh sumanget pikeun tiasa maca Quran. Seperti sumangetna ibu-ibu nalika ningali rerencangan ngau acuk sae. Cek ibu, di mana eta ngaputna? Di mana eta ngagaleuhna? Dan pikeun kata telepek ditanyakeun tukang jahitna teh atuh. Alamat ibu sesah, alamat teh lebet gang sesah. Mun di mana? Maksa. Karena sumanget anu kuat hayang ngapimilik eta acuk anu kacida pisan sae. Padu di hese geukeun bae rek diberi rek disusu. Sapertos ibu hoyong terang menu ngadamel kue. Aya rek lebaran geuning sok paciweuh ibu-ibu. Wea ante teh tukeuran resep ngadamel kue sing horeng teh. Meureun ditataroskeun. Naon margina? Da aya sumanget nu kuat. Tah kana kasaean khususna yeuh dina konteks pangaosan mah urang bapa agama ge kedah kitu sumanget teh. Hoyong tiasa maca Quran. Hoyong tiasa leres maca Quran. Hoyong paham kana Al-Qur'an. Hoyong ngartos kana Al-Qur'an teh kedah kitu semangat. Ihris ala ma yanfa'uka. Wasta'in billah. Nyuhunkeun bantosan ka Allah. Nyuhunkeun bantosan ka Allah. Ya Allah, rumaos abdi teh keur ngora jarang ngaji. Rumaos abdi teh keur ngora hese kana agama teh. Rumaos keur ngora abdi teh tongoy teuing kana dunya. Ayeuna aya sisa umur keneh ti Gusti. Pasihan bantosan, pasihan kakuatan, pasihan sumber kakuatan ti Gusti. Sapanus abdi tiasa ngadua ka Allah. Sambungkeun sareng ayat wastainu bisabri wassalat. Sabar sareng salat.
cara nyunkeun tulung ka Allah teh. Lain karek dua kali, tilu kali pertemuan ngaji teu ngarti wae, teu bisa wae. Hah, hese eureun we ah. Teu sabar atuh kitu. Aya komunitas pangaosan. Nah, komunitas pangaosan eta mah sateu acan ngupingkeun tausiah ti ustad teh sok ngaos saurang-saurang mapai. Ngaos saurang-saurang mapai. Terus karena saurang-saurang ka kuping anu lepat amun lepat, heh, lepat bacana sanes kitu kedah kieu. Saurang anu tos tiasa. Sanes kitu lepat kirang panjang. Panjang teuing sanes ho gitu. Rudet ngaji teh meni hese, minggu payuna teh teu hadir. Teu sabar. Padahal sareng Allah wasta'inu bisabri wassalat. Anjeun kudu menta tulung ka Allah ku cara sabar sing sabar. Wassalat sareng pek anjeun ngadua dina waktu salat. Salah sahiji kakuatan anu bakal muncul nalika urang salat. Wasta'inu bisabri wassalat. Wa inna hala kabiratun ilal khosiin. Ngan hoyong sabar, hoyong tiasa salatnya sesah kecuali jalma-jalma husu. Jadi wasta'in billah. Jangan manfaatkan waktu anu masih kena dipastikan ku Allah ka urang sadayana. Alhamdulillah dugi ka ayeuna parantos rada sepi corona, tos rada sepi amulaan di jalan, urang masih kena aya. Rerencangan urang mah aya anu mararaot kamari dina Juli nuju mujuhna rame amulan di sada. Itu kan kesempatan ti Allah ka urang sadayana. Nah hari si itu cacakan ngora keneh geus maot. Nah hari si itu cacakan umurna karek 45 tahun geus maot. Urang geus 60 tahun ye kepalana masih keneh bolotot. Kasempetan ti Allah. Kasempetan ti Allah. Ulah teras berlindung di balik kakolotan urang jadi kedul. Ulah berlindung dina kakolotan urang sadayana jadi kedul. Anggar we ngaji kitu keneh. Pemahaman kitu kene, ibadah kitu kene, berarti orang tengah jaga karena waktu. Ihris alama yanfa'uka wasta'in billah wala tajis. Ulah ngarasa lemah. Da urang sok aya perawasan lemah teh. Entong sok ngarasa lemah. Oh, eta mah tu ngaji nu kitu mah keur budak ngora. Oh, ngapalkeun Quran mah tu eta mah keur budak ngora. Para bapak di Tasik aya metode menghafal Quran 40 hari hafal 30 juz. Dinten 40 dinten ngapalkeun Quran tiasa hafal 30 juz. Simkuring kantos kaditu ngajajapkeun santri di pasantren. Jajapkeun kaditu. Kau ngiringan program 40 hari hafal 30 juz teh. Di ditu simkuring patepang sareng bapak-bapak. Yuswana 70 tahun. Urang Cikarang. Bekasi, Cikarang. Anjeuna sumping ka Tasik teh ti ditu ngangobeus cenah. Bapak mau apa? Iya, mau belajar, mau menghafal Quran. Simkuring teh mun asa kaeraan kitu nya eleh ku anu 70 tahun ngahajakeun hoyong nalar Quran. Ya atuh teu 30 juz ge. Apal-apal juz 30 gitu padanya urang mah keun henteu 30 juz ge atuh apal-apal juz 30 da ieu mah 30 juz henteu juz 30 oge lapur gitu nu apal teh eta we surat-surat nostalgia porkul gitu kuliah kulhu kuladu brabil pala kuladu brabinas majarkeun teh surat-surat nostalgia sanakeur jaman leutik baheula di masigit. Da urang mah ngarasa lemah. Nah gitu janten engke mah dirancang deui sadaya program kegiatan di masjid teh khusus pelajaran tahsir Quran. Kanggo usia jelita. Jelang 50 tahun gitu. Ulah ukur barudak wungkul. Ulah ukur barudak wungkul nu diajar tahsir Quran teh. Urang ibu-ibu sok program benar membaca Al-Qur'an. Da hese urang mah khusus salat teh. Naon sababnya? Di antara salah sahiji sabab
urang teu tiasa khusyuk salat teh sebab urang teu ngarti kana naon anu dibaca ku urang. Salah sahiji sabab anu nyababkeun urang sadayana henteu tiasa khusyuk nalika salat teh di antawisna karena urang teu paham naon anu dibaca ku urang. Maca surat di kabogo. Moal aya karaos sedih, moal aya karaos buah, moal aya karaos naon-naon. Da urang teu ngarti bacaanana. Nah atuh bet dibaca, da teu ngarti. Eta emut kapungkur aya bodor eta teh. Si Ani gadis jujur eta. Emut kene teh nuju alit teh simkuringan. Nang ngupingkeun dongeng cerita eta teh. Si saha eta teh? Nang Ibing eta Ani gadis jujur teh. Jo eta we ramisak si Ibing teh sedih gitu. Sedih kunaon dari masulat ti Ani. Nah bet sedih. Teu bisa macana. Teu bisa macana tak urang juga nak sedih karena Quran teh karena teu paham. Salah sahiji menyebabkeun urang teu tiasa khusyuk teh nalika urang teu ngartos naon anu dibaca ku urang dan teu nyambung atuh. Iraha urang bergetar hati nalika imam maca idza zuzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu malaha yauma idin tuhadithu akhbaraha. Padahal eta ayat teh nuju nerangkeun dahsyatna kiamah engke. Dalam penghate teh. Kalah nuju salat teh inget kana kaputan anu can angeus teh di penjahit anu asup gang teh. Padahal eta ayat nuju nerangkeun dahsyatna kiamah. Naon sababna hate teu robah? Da teu ngartos naon anu dibaca. Numuhi para bapak, para ibu, peryogi urang sadayana paham kana Al-Qur'an, paham macana, minimal paham kana tarjamahna teu dugi kana tingkat tafsir oge. Ngalah teu olohok teuing nalika imam maca Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah. Henteu calohok teuing urang teh, tapi bergetar hati urang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering nyunkeun sahabatna Abu Hurairah atawa Nabi Ibnu Maktum, "Iqra' alayya Qur'an." Cik pangwacakeun Qur'an. Dibacakeun gitu. Tapi nuju dibacakeun teh liran sok miwarang heup heup heula heup. Kitu. Pamih ku basa urang katingal sacana carinakdakan. Ternyata eta teh upami ngaoskeun ayat-ayat tentang siksa. Da teu paham urang malempang we. Punten, simkuring kapungkur kantos ngaos ka Kuningan kapungkur di Ulem pangaosan ka Kuningan. Sati acan simkuring ngaos teras aya pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Anu ngaosna rerencangan keneh san. Nu diaos surat An-Naba. Nu diaos surat An-Naba. Pan dina surat An-Naba teh aya fadzuku falan nazidakum illa azaba. Tapi setiap qori liren maca apresiasi ti jamaah teh tayyib. Gitu. Setiap liren tayyib. Pan di urang sok aya anu apresiasi teh ngaung Allah. Aya imat tayyib. Eta palabah fadzuku falan nazidakum illa azaba apresiasi teh sami tayyib. Padaru wasim kuring teh. Paduku maka pek rasakeun kumarane. Falan nazidaku maka moal nambahan kamarane. Illa azaba kecuali siksa. Diwalar ku jamaah teh. Tayib. Tayib teh naon hartosna? Sae. Sae. Mangga siksa we abdi sadaya. Karena teu paham. Da upami paham apresiasi teh tangtos naudzubillahi min dzalik. Summa naudzubillahi min dzalik. Ieu mah walar teh tayib. Tayib pada geus tilu lebaran bang tayib teh teu balik-balik. Anger we tayib deui, tayib deui. Da teu paham. Jadi akhirnya teh teu nyambung gitu. Teh nu dimaksud ku simkuring, najan urang kondisi teu sepuh, najan kondisi urang teu berusia lanjut gitu. Kedah usaha tetep. Ihris alama yanfauka. Kedah usaha supaya urang sadayana ngartos kana Al-Qur'an. Maka tiasa engke salah seji program DKM teh aya bimbingan baca Qur'an kanggo jelita teh. Ulah jongjon akeun bae lah ku incue dipangmacakeun wae tiasa.
di alam kubur nu bakal nyaangan urang teh nya bacaan urang salami hirup. Moal tiasa keneulah urang nitah sada aep we sada aep pang ngajikeun ka di luhur kuburan. Keun we ka jana sada aep dibayar perlu sabaraha sok kari nyarita. Teu tiasa. Atau rek disemprot ku lampu ti pahana gitu ngarah caang teu tiasa. Kedah bacaan Quran urang sadayana. Tah eta para bapak para ibu. Sadaya jam sore ieu. Parantos jam 7 langkung. Janten nomor ka sabiji saep kagandapna teh nyaeta muhafadatu alal waqti, ngajaga kana waktos, ngamanfaatkeun kana waktu sisa umur urang sadayana urang manfaatkeun kanggo ibadah dan teu dianggo ibadah ge umur teh anger bakal seek. Dianggo ibadah bakal seek, teu dianggo ibadah bakal seek. Dianggo taat bakal seek, dianggo maksiat bakal seek. Hidup adalah pilihan saurang basa baludak ngora. Maka urang bade milih anu mana? Hidup adalah pilihan, bade milih seek ku taat, bade milih seek ku maksiat. Ngana anu pasti urang sadayana ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyandak urang sadayana dina saat urang layak jadi penghuni surga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala henteu nyandak urang sadayana dina saat urang nuju teu pantes jadi ahli surga. Rupina sakitu wengin waena mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten name sumping parantos rengse sanes lepat hamba. Gitu. Urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Allahumma aj'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika kholisan. Allahumma aj'alna minal mukhlasin. Allahumma aj'alna minal mukhlasin. Allahumma aj'alna minal mukhlasin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.